Jangan lupa subrek. Uhuy uhuy. Selamat nonton. Aing mah duit loba tapi kahayang euweuh. Anjing geus pegkeun ka aing atuh. Sia deui goblok, aing hese neangan anjing. Sia yang naon anjing? Aing geus sia Amal amal goblok kan sia nu salah anjing, lain aing goblok, sia anjing. Sia anjing. Heula heula heula. Lain aing goblok kan sia anjing. Ieu naon ieu aya Sia anjing sia. Sok caritakeun ayeuna. Kieu kan si teh ngomong heuh. Duit loba pangabutuh euweuh, ari aing salah naon aing ngomong. Heuh geus bikeun ka aing. Heuh geus, ayeuna mah mah damai we. Kan maneh teh sareng sabarudak sadulur kayak di dieu. Geus ayeuna mah mau nyarita. Hayu. Aing aing boga caritaeun euy. Carita naon? Kamari aing nembak awewe. Wah. Mana sih ningali awewena? Geulis sih mah euy. Anjing waduh. Anjing ieu mah sakena. Naon ieu mah geus lila jeung aing bobogohan sia ngisung deui wae. Naon goblok mah jeung aing sia. Di naon? Rek gelut deui wae. Eta kabogo aing. Anjing ngabut kabogo aing. Nah rek gelut deui naon? Ieu tinggal tuh. Satu. Eh nah, ieu mah kabogo aing goblok. Kabogo naon goblok? Ya si aing aing kamari. Anjing sia sia anjing. Nah, jadi aing di di. Dan, Hah? Kamari mana aing dedengan gelut jeung si Bono. Oh, gelut anjing dia jeung sia teh luar malah nu. Beda naon? Masalah awewe. Mana nama teu naon geus damai deui nya. Eh si bonekna ka mana dah? Pundung sia tahu mah tinggal mana anjing. Siapa lagi? Nah, pundung beda naon? Oh, eta masalah awewe. Aing mah ditilukeun. Ditilukeun. Tapi dah geus emang damai deui. Janji ingin rasa. Don, awewe geulis kitu dah Don. Mana? Itu tinggal itu Don. Tah. Anjing. Tah. Mantan aing goblok. Oh, eta mah kabogo aing anjing. Nu kamari? Heeh. Cacan tinggal di situ makiwat. Ayo, susulan eta bakal naik geus kalem kalem. Geus bae ayo susulan emang. Tapi ulah kasar ngomong. Moal ayo ngomong anu unggul. Put, tadi kenapa kamu makiwan? Itu temen aku. Oh. Itu mah bener ini. Awewe jeung urang teh ya, pik bener pik. Tah kitu dan eta. Kumaha tapi? Kala kala eta ka Pik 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 pik. Dan, bantuan lah aing. Anjing mana mah teu solider goblok. Buat ini pulang ah. Emang kenapa? Enggak apa-apa, pulang aja. Halus. Ya jadian yo eta. Halus. Terus. Ya halus kamari jeung urang. Bot aing pas teh kagak awewe ieu, eta apal. Teu apal si bonek beli gara-gara awewe ieu emang. Oh iya murahan anjing. Asli murahan, sabarang aing beli anjing. Geus enak ieu maneh milih mana? Arek milih barudak atau awewe? Yang barudak lah. Ayo atuh. Eh, poho. Naon? Putus. Weh, mantap mantap. Neng kunaon? Abi teh mang nembe diputuskeun ku bogo abi. Nu mana ka bogona? Tadi anu ka ditu. Tinggalkeun. Ayo ngiring we sareng mang. Ayo, ganeng. Jangan lupa like, share, comment, and subscribe. Hui hui.